Pokoknya ke kaca urang jar cabut langsung ke ditu. Nya Urang langsung. piknik ayeuna yuk, urang Langsung Subang ka ayeuna. ditu. Urang jajan ya. Siap siap. Urang piknik ayeuna. Jadi kumaha ieu? Guys, Moal sasadu ka ieu kanu gelo, anu cager, anu gelo cara lager. Ah goblok eta mah anjing. Sanes katu sanes gitu moal sasadu. Oh, nya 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 nya. Cok mangga bilih bade sasadu mah teh mah teh teu biasa keluar tahun baruan teh. Lain tahun baru ah. Ayeuna mah 1 Muharram. 1 Muharram. 1 Muharram. Tahu nggak tuh bahasa teh 1 Muharram teh? Tahun baru Islam. Nah, eta. Nya. Ayeuna mah kudu loba ibadah. Abi kan anak tos. Leres. Pusing ayeuna abi kan tos tos aya pun. Abi kan tos aya bapak ayeuna mah. Mohon. Jadi abi lieur ayeuna ngusi mama. Oh nya. Nya eta mah. Dinani teu damang ayeuna mah. Kan ayeuna mah kan jongjon bisa ulin, ayeuna mah buka jam 12. Nya. Bae anu sini mah acak cina. Cina kieu. Ya pokona mah Mak Acek mah moal tiasa keluar wengi gitu. Nya. Ayeuna mah kan tos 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 beres ayeuna. Nya tos beres. Ayeuna mah tinggal jalan-jalan ke sini ditu ge naon. Di sini aya. Oh. Tapi nah. Sini mah di dina loba teuing naon? Laleur. Kade katularan Mak Acek eta aya laleur dina. Eta ge ciga budak si Dedi, Dedi eta budak kunaon? Di dina ditokok sama laleur. Eta dina tarang Mak Acek ge. Batuk. Eta dina tarang Mak Acek oge aya laleur. Eh, apaan jimat aing teh? Oh, jimat. Isim. Ah. Oh, nya nya ayeuna mah ulah bae jajan di bade. Oh, bade. Ayo, ayo siap. Bade teh Mak Acek eta janten kan Mak Acek teh teu tiasa keluar wengi nya. Teu tiasa gitu. Kan. Tapi nah Mak Acek Subangna paling mana ayeuna pun aa ayeuna teh. Subang. Ya, sasatu acan Subang. Oh, ayo siap. Eta tangkuban parahu. Jalan ka mak? Jalan. Jalan ka dieu. Heeh. Ayo siap. Kamu sabaraha kata? Ah, kedap deui lah. Ayo siap, ayo siap. Tah, ayeuna uih deui Mak Acek ah. Ayo Ya. ka mana? Kan anu sanes mah teu talorangeun nya, Mak Acek teu tiasa keluar wengi Nya. gitu nya. Kan bilih kumaha gitu. Amung kabar loba teuing keluar wengi eta jurik teh teh. Oh. Setan. Jurik jarian. Jurik jarian. Oh, iya. Ngaliwat teretet teretet jangu nyambak aja dok ngalobok aya batu dahar. Ada anu aya nu anu segi ngaca nu aya korongan di dieu. Make teu Galeuleuh anjing. Aya korong di dieu, tarik kotok di dieu, nongkrong di dieu. Ah, anjing galeuleuh aing. Aing mah tahun baru refreshing. Jadi menurut Mang Atek moal sasadu kitu ka nu sanes? Ah, moal sasadu. Sabodo gitu. Nya. Sabodo gitu. Nya, tapi da sae Mang Atek Ayeuna mah libur panjang jalan-jalan ayeuna mah ka binatang ada seram eta ayeuna tempat wisata pinuh ayeuna kan. Rame. Tahun baru. Pinuh. Janten ah anu penting mah Mang Atek mah ieu we nya ngarencangan si mama we nya. Ya, ayeuna mah ayeuna cek si mama bebas ayeuna mah. Nya. Ayeuna urang jajan tapi tadi itu urang ke Subang ayeuna bae. Tapi tah siapa si mama hayang ieu hayang Ari anu enak. Ari mama mah leres gitu, soalnya Ya, Mang Atek ya, teu kenging keluar wengi teh leres da mama teh aya rencang. Ya, Gitu teh kan. kolot. Nya. Kolot aing teh Nya. teh, kolot aing. Oh. Teh bapak abdi, bapak abdi mah geus teu gaduh bapak. Kunaon aya keneh. Teu aya sami. Heeh, pupus sami. Pupus. Oh, bapak ade ge pupus sami. Nya. Ade mah ibadah. Teh ustad si ade teh. Ustad. Aya si Dani mah lain ustad. Loba teuing tai. Nah, nah, Aya laleur. nah lain delapan ku Mang Atek. Ah, loba tai. Nya lah. Tai lakbat. Nah, tai lakbat tinu bujur. Jadi moal kitu Mang Atek. Nya, Subangna paling mana? Ah, Subang aya aya gas, aya itu. Naon? Aya radio, aya aya ganas teh itu. Yuk, Heeh. ayo urang jajan siap. Nya. Apa cadakan mau di Siap, siap. Ah, cabut semua berangkat. Kedap deui lah. Yuk, siap. Tapi kita tempat jalanna tuh ke bumi. Nyangke kedap deui atuh Mang Atek. Ka mana, ka mana? Mah urang ka Subang teh. Jam sabaraha? Berarti dia langsung mana kata mau urang. Nya, langsung. Ayo, siap, siap, siap. Ieu kamari teh Oh. aya kacariosan. Oh, nya, mangga, mangga. Mang Atek ka mana? Cenah da Mang kan Mang Aa mah kan tos terang. Mang Atek ka bumi Mang Aa gitu nya moal tiasa keluar upami wengi mah da mama. Da aing teh jami goblok. Ayo sugan teh kentang. Keda. Ayeuna mah abi mah tos teu kadu bapak, ada mah abi ngurusi mamah. Nya. Leres nomor hiji eta mah. Tah hiji tah eta teh jalmi. Eta nomor hiji. Mang Atek sae gaduh pemikiran. Amung tadi teh si mama abi indit tadi ge wengi Andi telepon. Naon teh kotere sareng Yayan. Andi teh tadi jeung budakna akana rewel. Kan buka budak si Andi na ayeuna mah. Rewel. Oh. Si Andi mah duka Jumat, duka Sabtu. Si Gama di dicuna sibuk. Oh iya. Ayeuna mah pasti ditu tidur keneh ciga mah. Beureum keneh ciga mah. Atuh da namina capek. Damel mah capek. Nya karaos kumaha. Aya boga budak, aya boga budak hiji gitu. Nya capek lah. Namina teh teh Mel, si Andi teh Mel, budakna teh Kaipano Abdurrahman. Eta isina teh Adi Rahman, Andi Rahman. Ibu abi teh namana Ibu Entin Sartika. Tah. Ibu Haja. Ibu Haja. Ari bapakna almarhum bapak Nanang Supriyatna. Namina teh Pak Willy, adina teh. Cobi ari ieu nya ari nami Mang Atek gitu aslina saha? Atek teh jamina keresek goblok. Sanes jami. Nya. Naros Mang Atek. Abung si Dani jarang aeng keresek. Caro. Kan waa. Sok ngarokok heula Mang Atek. Aduh, ngarokokna teh meuni emos gitu. Ma naros teh nami aslina Mang Atek teh saha supados Atek namina Atek Juki. Amuk si babai mah Atek, si babai mah. Si Pandi mah Atek. Pandi, babai, si saha teh ngomong nyari siapa sih teh? Mang Jejen. Mang Jejen, Mang Jejen paling mana? Ada itu nu gaduh warung. Oh, iya Mang Jejen. Teh rencangannya? Rencangan oh, Mang Jejen teh. Nah, anu kamari, kamari kan Mang Atek ngecor di bumina ngabangun. Mang Jenny eta mah ah, Mang Jenny mohon. Oh, Mang Jenny. Tapi kena ka abi wae nya kunaon nya? Jadi ka abi wae eta mah. Atuh beda da Mang Atek mah tos janten artis. Iya. Makana karena bade ka Mang Jenny mah kapungkur abi kenal teh kali teh. Ongko tadi teh kenal. Mang Jenny teh kapungkurna teh bumina teh di dieu tah di deket Gembul kapungkur teh ka adi teh abi teh apa budak adina teh anu di anu bade Abu Ali alit bade alit nah eta adina teh adina teh nya Mang Jenny. Mang Jenny adina teh aya anu adina aya adina teh adina Mang Jenny teh apa anu laki dulu si Dede tah eta adina teh. Oh nya nya. Teh tadi Mang Jenny. Agus. Si Agus teh tadi Mang Jenny. Nya eta mah darah rencangan Mang Aa. Nya, apa? Sanes apa darah rencangan? Sami atuh. Oh nya. Amung si Dani mah terkenal. Teu bisa nyanyi, goblok. Wate kamari teh eta barudak teh ngarobrol ka Mang Aa teh nyarios Mang Atek ka mana cenah teu ka dieu. Amung si Dani dari jago hideung. Mang Atek ka mana wae. Pak, amung si Deni da jago hideung. Mung mung pamajikanna geulis tapi manis. Ah, geulis tapi manis cenah tah pamajikan Dede. Bager. Ah. Pak, akiki ngalewat eta nyarios. Mung ade dan batagor pun ade gendut teuing makana cilok batagor gedau. Ari mah teh Ade mah ustad. Ustad Jamarudin MZ. Ustad ade abu ibuna teh Komarudin. Oh. Teh bapana teh bapana teh tos pupus. Oh gitu. Namina teh saha teh pode. Oh, nah pun ade ustad ade teh di bumina teh situ bagus Ismail dagona teh. Tuh bagus Ismail meureun mah teh ah. Jurusan Cicam Ciroyom. Oh nya jurusan. Amung si Dandi. Jurusan. Amung si Dandi. Amung si Dandi boga boga non lakbat jurusan apa koplok jurusan Cicam Ciroyom. Ayeuna naik naon ka jeruk di mah? Pika galebok. Di mah gerek naon? Ayeuna mah kan libur panjang jasa. Eta teh Mang Dian, Mang Dian kamari naroskeun Mang Atek. Oh, Yan aya Mang Atek. Teu aya, teu kaluar, sigana mah baturan mamahna, tur Mang Atek. Ongko cenah ieu acara tahun Acara naon? baruan. Prepet hate. Atas si Dani tiga tote. Mun Adian teretet hate. Teretet hate. Jerekek hate. Mun dinyanyi. Oya kieu kan itu kebodong. Keur keur Beureumna. Amung si Dandi bau bau. Pompa bedug, mung ade pompa pompa kempes bedug. Amung si Dandi kempes, tuk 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 kempes. Elak banget isian, pompa pompa deui. Tulis deui kompa deui. Nah, ngeun deui. Cing, ieu mah nya mateknya. Si Dandi mah resep teh naon? Manuk kena lakbat dua. Kenari hiji. Manuk naon jempol hiji. Boga ayam kedua, nah ayam naon? Ayam papatong betes. Tapi dipeuncit kamari. Nya. Dibakar. Abi aa ayeuna mah abi ayam ieu di ditu aya. Engke aa rambut motor, abi pengen rambut kacamata. Jangan di ditu Oh, nya, nya atuh. Oke, make sepatu anu sepatu. Tong hilap eta rambut panjangkeun aya kan. Oke oke oke. Nya, Jalan ka mana pun ah? Jalan. Cak adian we cak Eta we jurusan Caheum Ciroyom. Aku masih ya eta. Tahu sabaraha kata? Kedap deui, Ayo, kedap deui. Eta kumaha Mang Dian? Punten gitu. Mang Dian, Hah. Bapak Dian, Iya. tukang motor, loba duitna. Oh iya. Mudah-mudahan Adian sing menang jekina, menang Amin. motorna, Amin. menang berkahna, motorna Amin. sing payu deui. Amin. Mah ge yang didoakeun atuh mah. Teh, ah. Amin. Eh motor aku kemana anu? Anu budak budak buduk. Ya iya. Goblok anjing. Iya mah yang didoakeun lah. Oh. Kumaha teh? Amin, amin. Nya sok doakeun. Hah? Ibadah goblok. Hari ibadah teh kedah ditaruh. Ibadah teh ku Gusti Allah. Ah, ayeuna mereka tebus sabaraha ayeuna masuk ka ya. Sak kedap deui. Tapi motor tuh. Nyangke kedap deui. Ayo ayo ayo. Siap. Henteu emang ah doakeun heula ah mah teh kumaha. Amun aya ya pun aa aya motor baru ngadoa ke Gusti Allah tah eta ibadah. Oh. Tah teh. Kumaha? Ibadah. Prebat prebat ngadoa ke Gusti Allah tah eta ibadah. Amun ade ibadah teh Seprek jengkol gegean kerupuk jengkol jajah hean. Ah mah teh mah doakeun Mang Aa mah teh mah nya. Mudah-mudahan pun Aa sing dapat rezeki. Amin. Nomplok. Amin. Menang berkah. Amin. Abang si Dandi menang jodohna. Amin. Alhamdulillah budakna dua. Amin. Nami deui mah. Duka apa? Budak budakna ke tambahin adak bet adak. Guys, salam-salam buat istrinya Ade, lekas sehatnya Dendi. Dendi kenapa tadi saya ke rumah sana lagi jemur lakbat torotot kayak dol baba ya kerupuk jengkol jajah ya. Tah Dendi sia kade. Lain nah hari istri Mang Aa teh di salam-salam. Anu ayang salam-salam sing sehat. Ka istri Mang Aa. Mudah-mudahan si buka budak dua. Amin. Amin. Lancar cair. Amin. Motorna si menang tilu sing Amin. lancar. Ku Gusti Allah diaminkeun amin. Amin. Subangna paling mana pun ah? Sing loba duitna, sing loba lintuh. Nah, loba rezekina goblok. Nuhun mate kah? Mangga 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 mangga. Tah ari anu. Ah, ayeuna urang angkat Sapria, da ke siapa bisi macet. Oh, Sorena. nya, liburannya. Nya. Nya liburan. Tadi kita pun apa anak eta ke binatang, kayak siang teh pinuh teh. Pas wisata, Nya. Nya. Taman lalu lintas kalau pun ama. Taman lalu lintas pengen naik naon? Naik domba, naik kadal, goblok. Naik kadal. Naik careuk. Naik cara. Naik naon? Naik kadal, naik cara. Munding, Naik munding. Naik marmot. Naik bajigur. Ketekeng kok jajahean. Hehe. Naik bajigur. Daek bajigur kumaha caritana mah teh? Pepet jengkol jajahean. Tah, Bi Nani teh kunaon tara ka dieu. Si Pio teh kurna kamari nya pikarunya nya bade angkat ka Ngojay sareng Bi Nani, tapi nyarira kitu. Tapi nyarira duaan sada budak mah tapi indungna teu dibawa wae eta mah. Abina curiga ieu mah anakna. Tah kunaon nya? Teu dibawa eta mah ka. Eta teh indungna teh gering teh karunya baca abi mah karunya teh bibi abi teh teh. Oh, gering. Bibi. Pun abi teh selalu ka si mama mangga bere ka si mama bade ayang ayang naon surut ganas, surut ganas tapi. Mangga mangga. Pun di dinya aya di Setiabudi aya tapi dinya surat polisi lewatan perahu. Naon moal. Naon on nembe? Aya Surabi. Surabi. Surabi imut. Surami kada. Dadadi kada. Bade angkat ayeuna pun Bade. Dia kopi ge can CF atuh. Iya eta mah. Gara enggak angkat pas saya blokir we atuh kan. Itu bocorna paling mana pun ah? Hah? Anu itu. Oh mangga mangga. Nu Abi teman motor sekarang ke bade lah abu. Masuk hari jeung kade. Bade sarang. Sarang mending oge atuh. Ka mana? Hah? Ka mana? Ka mana? Kumaha sia eta mah. Kan kades. Nah, ayo tuh, ayo tuh ayeuna siap-siap ayo siap. Ngambek wae mah teh. Ayo lain, ayeuna urang gembira refreshing. Subang paling mana maksudnya kalau Subang? Subang na teh Tugu Ganas. Oh, Tugu Ganas. Tugu Ganas. Nah, di paling dinya mah teh. Udah tuh siap bade siap nuju Ibal. Ya, siap-siap we. Abi nangkut motor kada bade wila. Punake abis tos di bumi. Oh. Lami teuing, bade atuh ka mana lah? Abi capek, pun arina teh uih gitu. Oh. Nya kahiji mah teh capek, kadua mama teu aya rencang. Ya, binani sakit. Binani sakit, kan teu aya eueuh lalaki lah istilahna kan. Ya. Teu aya nu ngajagi gitu. Nyari mah. Penting ya, mung abi tadi ge penting mung si mama uih ka ditu. Sasaha kan? Nya. Karunya kan. Kolot, kolot abi, abi geus teu aya bapa ayeuna mah. Tos teu aya bapa ayeuna mah kan. Ieu abi ge ayeuna keur pusing kieu. Kolot mah teh dengan hiji. Kamari ge bade angkat. Di kamar urang teh pun adi teh uih wae euy. Ani jiga mah teh uih telepon, ani na teh uih ka dieu. Sakahana dewe. Oh. Namina teh kaya Pano Abdul Pameget. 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 Nya pameget. Oh, nembe hiji eta teh mah. Hiji budak. Nah, ari mah teh iraha. Rumah sia eta mah. Insya Allah neng yuyun. Oh iya. Minggu payon. Andi teh duka duka Jumaah besok, duka Sabtu besok, pasti Sabtu besok. Nah, Sabtu besok. Tiga mah. Ari mah teh neng sareng neng Besok teh Kamis tanggal 2. Nya. Sareng neng Yuyun kumaha tah? Matek? Tos suamina teh damana teh di proyek. Tara biasa mah Pak istrina suami si Yuyun teh gawena teh di deket Pak RW, tapi karena teh gerung sepeda abi. So di teh Iya. tiap minggu ngobrol. Kan eta teh pepotongan Mang Atek neng Yuyun. Nya grup itu kan anu buka warung teh Pak RW. Pak RW. Anu Nya neng Yuyun teh pepotongan Mang Atek, Nya. kabogo Mang Atek. Lain calon. Nya calon Mang Atek. Calon BPND. Oh, nya calon BPND. Tah, engke kalanjutanna kumaha ka depanna? Aduh kumaha sia. Aa kaditu mau sepatu, aya sepatu teu? Teu gaduh. Ada goblok. Aya ge sepatu kuda. Kumaha sia eta. Ah, Lan. Kopi itu siapkeun heula. Ya. Urang siap-siap, urang ka Subang ayeuna ulah siang teuing nya. Nya mangga, ayo. Urang makan-makan, nga. Tong dibuburu. Mangga. Kunaha nyanak tadi nyanak naon atuh? Hah? Nyanak ieu we tuh. Foto-foto kuna foto-foto jeung acek-kocek make baju. Nah, sami ieu gitu. Nya. Teu sawios, atos nyarios ka mama. Tos bade ayeuna bade uih lah habis. Oh, nya. Kuncina mana ta?